Budak mah geus eta deui sataya. Urang mah sasalaman ge sasalaman biasa kitu nya. Budak mah geus ulin deui saminggu teh. Urang mah nyangkat we teh bikin ka kadak lebaran kan ceuri. Manehna teh nyuhuh gitu, boga dosa. Ingeteun nya. Ingateun meureunna ka urang. Ngomong naon kitu? Oh biasa we. Model urang mah kamari eta mah nya. Ah dekat materi Asep tuh mah bawa motor nu ngelawan arah tadi mah nya. Di Udah. luhur nih. Oh, sok aya nya. Oh. Urang teh ngahajakeun teh ada urang mah geus puguh jalurna buat monyet. Wah, kolot. Heeh. Aing eureun naon sia ngomong naon tadi cai aing teh. Kang akang cek teh pan Pak Haji. Teu make kupiah haji. Oh, haji meureun eta mah. Meureunna. Hah? Kan akang Tadi sia Jimmy kamari. Bang Ardi meureun deui jangan jangan salah kang cai teh. Cicing corona teh. Jangan rumah sakit. Heeh. Kan haji-haji ayeuna mah ah aduh bagong teh tos nu hareueuh.